Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ujang nanaon lagi di dinya? Salah tempat. Eh, ini tak saya tadi dinya. Bebeh jadi dia ke saha? Tukang kamera karo. Ayo. Iya iya iya. Ah, bener ya nama. Eh, non beh. Rek meuli Hansaplast. Hansaplast. Heeh. Aya aya Hansaplast teh pergi naon sih? Pergi anu pergi soek. Pergi soek. Heeh. Heueuh tah meuli lah hiji mah. Aduh, Oke, lebarnya. ah aya meuh. Lah, lah. Lamun aya mah nu gede Hansaplastna. Gede. Heeh, mereka tutupan. Soek itu tuh. Babe Gusti atuh nu agung. Barang gawe teh ka soek itu. Aya aya wae itu dah. Aduh, Gusti nu agung. Udah atuh ah, geus beda. Ya, Geuning meuli ti kieu nu gede. Di mana-mana ge Hansaplast masa dek kitu. Oh. Euweuh nu gede. Oh, nu gede nya. Emang emang saha sih nu soeh? Babe soeh. Lain jam di mah. Oh, si teteh soeh. Lain. Udah babe. Lain, nanya budak babe jadinya. Itu paling soek bener. Heeh. Lain nanya budak babe lain. Terus ke saha tuh? Motor babe jokna molongo soek. Banyak jok motor kudu kieu.